Penting pokoknya mah. Atuh Di mana? iya geus di pasar mak. Di pasar. Gawe di dieu eta mah. Oh, nama mah gawe di dia. Ngonten geus teu laku, endorse geus eueuh. Heeh. Belian atuh mah motor mah. Aya motor naon wae mana ieu? Komplit mah Yamaha motor KB aya di dia. Di Yamaha antar motor di Lembang tah ieu cocok jeung mama warna biru. Ieu birunya cocoknya Kuat karesep dibanting-banting ke ieu mah. karesep mah euy. Aya naon wae selain ieu, selain motor ieu? Aya NMAX, KB aya komplit. Pajio, Aero komplit mah, tapi nu cocok mah jeung mama ieu ye. Heeh, ieu nya. Yamaha Gear. Ieu teh nu kamari cek batur kuat lain motorna teh nya. Heeh, Yamaha Gear ieu nu kuat mah, nu dibanting-banting ge kuat aman. Cikan teh heula banting pokona mah. Atuh mah meureun kudu dibeli. Ah, Kudu dibeli atuh meureun. oh iya di tes lah ku emak. Nyata naon emak meuli nu ieu weh, warna biru soalnya ieu cocok. Heeh, atuh kudu Nya, dibeli geus nu atuh ieu we. dibanting. Geus nu ieu sok beli pong. Heeh, sok.